أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. Ada yang pulang komatnya. لا إله إلا الله. Habis meja, keluar meja.
pas siap yang ki cantik si poe tidak kudu 4 kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amadu kalau man aman adana ilal islami wal iman usolli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin unzila bihil Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladzina jahadu fi ta'alimil Islam wa tabi'in wa tabi'ihim ila rahman amma ba'du. Berkat dan kudrat Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah ini kesempatan ini biasa melaksanakan kegiatan rutin setahun sasasi sekali anu biasana pangmasan teh nyaeta offline atau direct langsung berhadapan margina dina kesempatan aya virus corona cobian kanggo media kita ngaos dina multimedia muping kenana cari di buminya masing-masing kecuali Santi Cilelek berhadapan. Jadi maka ngaosna di bumi. Mudah-mudahan usul na musibah urang sadayana disehatkeun ku Gusti Allah. Amin. Upami maot sadayana maot husnul khotimah. Amin. Diampura dosa ku Gusti Allah. Amin. Shalawat sinarang salam mugi tetep kanggo Nabi urang sadayana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina panguasaan ieu urang teh biasa dina setiap hari, setiap minggu, setiap poe sok ngupingkeun adan. Tapi kumaha adan teh ira ngawitan adan sanu panggilan adan imana mimitin adan kumaha disna adan. Enten dina kesempatan simpuring pada ngabahas hukum adan, hukum anu ngadengekeun kana adan jeung kautamaanana. Hadis 142 menerangkeun adan, 152 nerangkeun ngajawab kana adan. Kurang kawitan wae. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Zaid bin Abi Robi. Di hadis katapit Abdullah bin Zaid bin Abi Robi. Qala parantos nyarios itu Abdullah topa parantos ngurilingan pika abdi wa ana bari ari abdi naimun eta anu kulem saha rajulun hiji lalaki faqala teras tarios itu rajul taqulu kudu ngucap anjeun Allahu akbar kana lapan Allahu akbar pada karo teras dipatkeun itu rajul al adana karadan kita rebi takbiri kalawan wafat kali takbir bigueri tarjiin kalawan tenangwa tarji wal iqomata dinyebutkeun kana iqomah urada barina sakali ila qomati sholat amin lapan qomati sholat eta mah disebutkeunna teu sakali 2 kali janten keur panginten mata hadis teh. Jadi Abdullah bin Zaid anjeunna teh kulem dina waktu sekolah mimpen aya hiji lalaki nguling ka anjeunna terus eta lalaki teh nitah maca adan dimiti Allahu akbar nepi ka ujung teh la ilaha illallah kae maca takbirna 4 kali kalawan teu make lagi jeung qomat pas sekali lapor komati sholat dina waktu sekuga kola ngariwas itu Abdullah dina waktu sekuga teh nyaros
Palama asbahtu mangkalina waktu isuk-isuk abdi atayatu datang abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakola mangkanya rios itu Rasul jadi ngarujakeun ka Rasul inaha saestuna itu ngimpi teh laru ya hakin eta teh ngimpi anu bener alwa al hadisa ngeluarkeun kuring kana hadis itu jadi istighfar anu amil aroja tegasna ngaluarkeun hukana ieu hadis sa Ahmadu Imam Ahmad wa Abu Dawud jeung Abu Dawud wa sahaha tegasna ngaluarkeun hukana eta hadis sa Turmudi Imam Turmudi wa Ibnu Huzaimah jeung Ibnu Huzaimah wa jada sareng kantos nalihan sama dulu Imam Ahmad di airin air ustad di kisah di qauli Bilalin dina kisah cariyosan Bilal di adan fajri dina adan subuh as-sholatu khairun minan naum kana lapat as-sholatu khairun minan naum tentang dina adan subuh mah Bilal namian ku as-sholatu khairun minan naum Walid bin Hujaimah jeung katab kita Abdul Hujaimah Anas radhiyallahu anhu qala nyarios ka Anas minas sunati eta tetep tina sapalin sunat ada teh ida qala di mana-mana nyarios sa al muadzin jaman wadan bil fajri dina salat fajar dina salat subuh hayya alal falah hayya falah wa nyarios itu muadzin kana salat subuh teh as-sholatu khairun minan naum kana lapan as-sholatu khairun minan naum terus mana hadis mana Ismali hadis nu mete ngaman anak tina ibanatul hakam dua kaiji al makna ijmali makna global makna garis besar anu kadua tahlilul abdi analisis per lapan iraha ari mimitina adan teh lama hajaro ina waktu hijrah saha an Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pisana tel awali dina tahun hijrah nu kahiji la Madinah ti ka Madinah wa qawiyat jeung dijadikeun kuat naon sauqatul muslimina kemapanan jalma-jalma Islam kabeh wa kasura jeung jadi loba saana jalma-jalma tasawaru bermusyawarah itu nas pisaikin dina hiji perkara yu'allimu anu masyarakat itu saya hum itu nas biduhuli waktu sholati kana asupna waktu sholat yajtami'u kana ngumpulkeun itu nas ilaya kana ta sholat wa yusallu jeung sholat itu manusia teh jamaatan balina berjamaah jadi apostol kieu mimitina adan teh dina waktu hijrah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hijrah anu kahiji ti Mekah ka Madinah tos tahun jeung umat Islam geus mapan geus kuat baik secara kualitas atau secara kuantitas bermusyawarah berkumpul kunaon keur ngumpulkeun jelema kahiji lamun mere nyaho waktu salat anu kedua keur ngumpulkeun kana salat anu katilu keur ngalaksanakeun salat berjamaah eta bermusyawarah sanes kitu kumaha padakaru tuluy usul tuluy nyaritakeun itu nas berpendapat itu nas annaro anu pertama geus kuseuna cenah durung seuneu modal naon obor itu nu kadua warna usa jeung kulonceng wal baoko anu katilu kunaon ku tarompe jadi bermusyawarah teh hiji pertama ngusulkeun ku seuneu nu kadua kulonceng anu katilu kunaon ku tarompe palam yakbalu mangkat teu narima itu nas saean kana hiji perkara mina anu tetep tina itu anu kabeh jadi usulan anu tilu teh teu ditarima kunaon mata teu ditarima li annaha karena saposna itu anu tadi teh
sa'irul majusi eta teh siarna agama majusi wan nasoro jeung siarna agama nasrani Kristen wal yahudi jeung siarna agama Yahudi. Jadi lamun kusieun mah eta siarna agama naon majusi, lamun kulonceng siarna agama naon mata di gereja masuk lonceng, lamun ku tarompet mah naon Yahudi. Lamun jelema resep kana tarompet teh nyerupaan ka Yahudi. Tak kusabab teu setuju pansoroku tuluy we bubar ila mana jilhin kana imana jalma-jalma masing-masing balik dewe ka imana wa hum barina tu jalma teh mas'uluna eta katumpul kabeh didalika kawan itu kumaha carana nu tadi teh bermumpul ke jelema kumaha tuh lamun teu bisa ditarompet di pikiran terus tertuju kumaha lamun teu bisa ku lonceng kumaha lamun teu bisa ku tarompet sanggeus kitu padalik paroa tuluy ningali sa Abdullah bin Jaid rajulan laki-laki di mana mihi dina waktu sarena itu Abdullah. Jadi Abdullah bin Jaid keur kulong teh mimpi aya laki nu nguriling ya milu bari mawa itu rajul teh nakusan kana lonceng. Jadi mimpi aya laki anu kukuringan bawa lonceng. Pakola tuluy nyarios itu Abdullah au kata rujul ya Abdallahi ay Abdullah atabiu narek ngajual anjeun anakus kana lonceng. Kola nyarios itu rujul wa ma kana naon tas naon gawe anjeun pihikan itu mah lamun eta lonceng teh keur naon dipigawe kumaha eta lonceng dikumaha eta lonceng teh. Kola nyarios itu Abdullah naku rek ngajak kaula bi kuitu nakus kuitu lonceng ila sholati kana sholat. Kola nyarios itu rajul apala aduluka nah hayang nuduhkeun kuring merenya kuring kanjeun alama kana perkara huwa itu mah leuwih alus kuring teh rek nuduhkeun kana eta make kana eta perkara teh anu leuwih alus tibatan lonceng. Kuring rek nuduhkeun ka anjeun naon leuwih alus tibatan lonceng. Kola nyarios itu Abdullah ala sumuhun mangga tu mangga sok. Kola nyarios itu rajul takul ucapkeun ku anjeun Allahu akbar al akhiri. Terus si rajul teh maca Allahu akbar tapi kana tungtungna ada la ilaha illallah. Tak kitu eta makna ijmali. Terus makna lafzan. At-tahlil lafzi analisis lafadzna. Anu disebutkeun adan teh naon? Al adan teh teh pemberitahuan mere nyaho. Ieu lamun adan teh mere nyaho. Lugotan cek lugot al-i'lamu eta mere nyaho. Adan cek lugot. Wasar'an jeung ari adan cek sara al-i'lamu eta mere nyaho biduhuli waktu sholati karena asupna waktu sholat al qurbihi atau deket eta waktu di fajrin karena fajar atau karena fajar sidik didikrin kalawan dikir masusin anu ditantukeun wasuli'a jeung disyariatkeun itu adan bil madinati di Madinah ba'dal hijrati dina nu hijrah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iqama anu disebut iqama masdaru aqama ari lafaz iqama teh eta masdarna lafaz aqama sok tasrif aqama yuqimu iqamatan bahwa muqimun pada muqamun aqim la tuqim muqamun wasar'an jeung ari
iqamah teksara al-iqlamu eta mere nyaho bil qiyami kana ngalaksanakeun ila sholati kana salat mere nyaho dan salat rek dilaksanakeun eta iqamah teksara bidikrin kalawan dikir masusin anu ditampukeun bitarbi takbiri kalawan opat kali takbir takbiruhu ari ngabulak-balik eta takbir arba'an eta opat kali digwairi tarji'in kalawan pamake tarji naon disebut tarji at-tarji'u ari tarji teh al-audu eta malikeun ila syahadataini kana syahadat dua marataini kalawan dua kali marataini kalawan dua kali birab isawati kalawan narikeun suara ba'da qulihima dina macan itu syahadat teh marataini dua kali bihobrihi kalawan lawan punana itu sawat purada atau purade dinaris kalau purada non atosna la tikraru tengah bolak-balik di al-fatiha dengan gerang-gerang lapannya itu komat ila kod mati sholat anu lapan kod mati sholat pak inna maka sakesopan kod mati sholat tikraru eta dibolak-balik tadi itu ya kalimat innaha laru ya hakin sodikotin innaha seaktosna mimpi teh laru ya hakin eta teh yakin mimpi anu bener sodikotin anu bener prasna ayeuna fikul hadis memahami hadis nomor 142 hadis masalah adan tolabul ihtimami nganjurkeun kepentingan di amri dini kana urusan agama jadi namun kamu tadi mana teh namun umat Islam geus mapan umat Islam geus loba kumaha cara ngumpulkeun lamun rek salat berjamaah terus bermusyawarah nyata keputusan teh keputusan ngan diputuskeun teh ku abdi jaed mimpi sareng pokona jeung salah seorang pambeget awartos ka kanjeng Nabi ceuk Nabi teh eta teh laru ya hakin tah eta teh termasuk amridin itu wa muhalafatu ahli kitab jeung beda fi asalihim dina syiar ahli kitab ilamun syiar ahli kitab adilini anu bangsa agama jadi ilamun syiar ahli kitab mati ayat itu aya kepedulian memperhatikan kepentingan urusan agama nah itu beda di umat Islam itu ini orang sebagai umat Islam teh seperti Nabi kumaha nyeun sarana amun rek ngumpulkeun jelema salat nyata ku adan teh eta teh disebutna tolabul ihtimami bi amridin gitu dan keputusan eta teh masru'atut tasawuri eta teh disyariatkeun kudu musyawarah di umul muhimmah dina pirang-pirang urusan anu penting jadi lamun aya urusan penting di amridin disyaratkeun kudu bermusyawarah wa ibda'ul mar'usi jeung ningalikeun anu dipimpin maksudna ningalikeun teh ngusulkeun ma naon ma perkara indahu anu tetep itu ma minaroi tina pendapat isi ka pemimpinna jadi jelema anu dipimpin kudu menyampaikan pendapatna ila isi kanu mimpinna bima dina perkara yaro anu ngusulkeun itu marus hukana itu mah maslahatan kana maslahat perkara anu diusulkeun teh antara anu dipimpin jeung nu mimpin teh kudu aya kamaslahatanana jadi ulah kudu kritis gitu jadi jelema anu dipimpin menyampaikan masalah pendapatna anu mimpinna ngan masalah eta teh bima yarohu maslahatan jadi anu diusulkeun teh aya maslahatna bima dina perkara yarohu maslahatan aya maslahatna keur anu mimpinna jeung anu dipimpinna summa li sahibil amri tuluy pikeun anu mimpin aya ala eta yang digawe
itu sohibul amri doharot anu dohir itu mah lau pikeun eta markus minal maslahati tina kamaslahatan sarua geus sohibul amri teh migawe kana hiji perkara teh kudu aya kamaslahatan pikeun anu dipimpinna gitu sohibul amri ayat alama doharot lau minal maslahati gitu. Terus gitu nya. Yo. Opat kita gunana disyariatkeun adan teh naon? Masru'atul adani ari disyaratkeun eta adan teh wa hikmatuhu jeung hikmahna eta adan teh idharu sa'air islami eta teh ngadohirkeun pirang-pirang syiar-syiar Islam. Nu kadua wal ilamu jeung mere nyaho diduhuli waktu sholat karena asup waktu sholat dimakannya dina tempat sholat. Nu kaopat wa du'a'u jeung ngajak ilal jamaati kana sholat berjamaah. Beda pendapat sahal imatu imam lopat fi hukmil adani dina hukum adan. Qala berpendapat Sah Ahmadu Imam Ahmad innahu sayatosna hukum adan teh fardu kifayatin eta teh fardu kifayah. Jadi lamun aya santri 200 urang teu kudu adan kabeh cukup we saurangnya. Pikeun naon li sholawat al-khamsi pikeun salat anu 5 waktu al-fardati anu ada. Ini sholat ada teh anu lain sholat qada duna beriha bari nanti salian itu sholat anu 5 waktu lirijali kalalaki jamaatan barina diperinyakeun fil amsori di kota wa apuro jeung di kampung wa guerihima jeung dina salian itu kota jeung kampung hadoron dina waktu hadir aya di imah teu nyaba. Eta menurut pendapat Imam Ahmad. Wa qala jeung berpendapat Syafi'i Imam Syafi'i wa Abu Hanifah jeung Abu Hanifah ila anahu kana sayatosna adan teh sunnatun eta teh sunat ilmun faridi dikeun anu salat munfarid wal jamaati jeung salat berjamaah hadoron utama hadir aya di imah wa safaron jeung irit-iritan nyaba. Pendapat nukatilu wa qala jeung pendapat sa Malikul Imam Malik innahu satosna adan teh sunatu kifayatin eta teh sunat kifayah li jamaatin pikeun salat berjamaah turibat di pilarian naon beruha salian itu sunat jamaah bikuli masjidin asaban-saban jelema nu rek salat ka masjid wa bikuli maudin din kasaban-saban tempat jarot anu berjalan naon ada tu kebiasaan bil intimai kalawan ngampul-ngumpulkeun ya dina eta tempat. Pokoknya mah setiap jelema kebiasaan kumpul. Jadi lamun adan ge teu naon gitu menurut pendapat Imam Malik. Wa qala jeung nyarios itu sateuy teh itu Imam Malik biwujubi kana wajibna itu adan teh kapayan kalawan wajib kifayah fil misri di kota. Jadi ada di kota mah cek Imam Malik wajib kifayah. Lamun orang berkerukan di kota. Kalimat istihabu kauna muadzini sunat takawuran teh rofi musawati kana rikeun suara wa husnuhu jeung ngaluskeun kana suara. Masru'atut taswibi disyariatkeun taswib ada taswib teh naon fi adan subhi ina ada subuh hasokan kawan tangtu taswib teh nyata as-sholatu khairum minan naum
ini syarat aya sholat beru dengan nama ini adan subungkul osokan kawan tangtuk gitu. Rawil hadis Arya tete rawi hadis tete Bilal bin Ribah eta Bilal bin Ribah al muadzinu eta juru adan tukang adan maula Abi Bakrin tilas Abid Abi Bakar sahida geus maot syahid maksudna geus maot syahid teh geus milu perang gitu Badaron dina perang Badar wal masahidu jeung pirang-pirang syahid hartosna jeung pirang-pirang perang wal masahidu teh kuluha tegasna sakabehna perang. Jadi Bilal teh milu kana sakabeh perang. Salibna di mana? Sakana saat cicing itu Bilal Damas kok di Damaskus. Rawa geus ngariwayatkeun itu Bilal arba'a wa arba'ina 44 naonana hadisna waruwiya jeung geus diriwayatkeun anhu ti eta Bilal jeung aya nyana riwayat ti eta Bilal teh sa Ka'ab bin Ujrah wa Qais bin Abi Hajin sareng Qais bin Abi Hajin wa jeung ari itu Bilal teh sabiqul habsati eta pangheulalana urang Habsi ilal islami asup kana agama Islam. Jadi pangheulalana orang Habsi anu asup ke Islam teh eta Bilal. Adina geus jadi tukang adan itu Bilal hartina juru adan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam pikeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walam yu'adin jeung teu adan itu Bilal li ahadin pikeun hiji jalma ba'dahu dina sabada maota Kangjeng Nabi illa marotan angin sakali fi kudmati kudmiha dina waktu mengunjungi keberanianana itu marah al Madinata ka Madinah kecuali sekali ketika berkunjung atas keberanianana eta Bilal ka Madinah wa kana jeung geus kabuktosan itu Bilal teh miman eta tina sakalina jalma utiba anu disiksa itu man ku kafir bilahi dina mempertahankeun agama Allah. Jadi Bilal teh jelema anu pernah disiksa ku orang kafir dina mempertahankeun agama Allah. Mata parantos maot itu Bilal teh sanata isrina dina tahun 20 hijrah Kangjeng Nabi an bid'in dina setengahnya yang gepengedam wasitina jeung 60 naonana sanatan tahunna. Jadi umurna teh 60 tahun gitu. Bilal teh wa kana miman udiba bilahi maka sanata isrina an bid'in wasitina sanatan. Hadis nomor 152 sok. Aya bari nerangkeun jalma nu ngupingkeun kana adan. An Abi Sa'idin di hadis kata Abi Sa'id ya hari Abdul Rabi atau tadinya An Abi Sa'idin di hadis kata Abi Sa'id Al-Hudri radhiyallahu anhu qala nyaros itu Abi Sa'id qala nyarios sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida sami'tum di mana-mana nguping anjeun anda akan adan pakulu mangka kudu ngucap anjeun mislama kana saperti perkara yakulu anu ngomong kana itu mah sa'al madinu jalma nu adan mutafaq alaih wal Bukhari jeung pikeun Imam Bukhari an Muawiyah kata pitu Muawiyah radhiyallahu wal muslimin jeung kata pitu Imam Muslim an Umar radhiyallahu anhu pipadli qawli dina kautamaan ucapan kama yaqulu saperti yang ngomong sa'al mu'adilu jawaban kalimatan barina sakalimat
siwala di alat ini salia dua ala sholat wa ala falah payakulu mangka nyarios itu sami la haula wala quwata illa billah kana lapat la haula wala quwata illa billah. Jadi aya ala sholat aya ala falah kudu diturutan. Aya ala sholat jawab la haula wala quwata illa billah. Aya ala falah jawab la haula wala quwata illa billah. Ieu teh hadis anu diriwayatkeun ku Umar. Sok terus deui. Al makna ijmali mana global hadis nomor 6 ijabatus sami'i ngajawab anu ngadenge al adana kan adan jadi ngajawab anu ngadenge kan adan waktu sama di ngaranan itu jawab sami teh dikaya tal adani kana niru adan wadalika arti jawab sami teh bi ayurat tidak kalawan yang ngabulak balik atau ngajawab itu sami majmu'a al-fatin karena sakabeh lapatna illa hayya al-sholah hayya al-falah kecuali hayya al-sholah dengan al-falah payuktilu tuluy ngagantikeun itu sami huma kana itu hayya al-sholah hayya al-falah bila hawla wala quwata illa billah kalawan lapat la hawla wala quwata illa billah. Wa hikmatu hadil ijabah jeung ari hikmahna ieu ngajawab teh anna sami'a sayaqtosna anu ngadenge inda sima'il adani dina nalika ngadenge adan yubadiru eta ngakencan itu same ila sholati kana salat payujibu tuluy ngajawab itu sami ijabahu kana ngajawabna itu sami ijabata qauliyatin ya kana ngajawab ucapan wa piliatin jeung pagawean lamun ngajawab eta ka imam atawa ngadengkeun nurutan eta nu ngadengekan adan eta teh ngajawab buat ngajawab caritaan jeung ngajawab pagawean bil wudu'i ku wudu wa bihabi ilal masjid jeung tuluy ini ka masjid rek salat berjamaah wa yasu'nahu jeung bisna sakira-kira sakusna itu kalakuan la yuridu eta teu ngamaksud bi ijabatihi kana ngajawab itu sami nidaan nasi kana adana jalma wa inna ma yuridu pasti ngamaksud itu sami iqada syukurihi kana ngabangkitkeun perasaan itu sami alwasi alhusus ilamun ngadenge ada nurutan adan teh lain ucapan wungkul nurutan ka anu adan tapi ngabangkitkeun kana perasaan anu tangtu qala nyarios itu sami la haula wala quwata illa billah nyebutkeun la haula wala quwata illa billah teh naon itiropan kalawan pengakuan biajihi kana apesna itu sami ieu lamun ngadenge hayya ala sholah hayu urang salat hayya ala falah hayu hayang barak jama ka dieu tah eta teh ngajawab la haula wala quwata billah teh pengakuan anu ngajawab teh ngarasa apes wasti'anatan ala ibadati jeung minta tulung ibadah bi taufiq qorobihi kalawan taufik kalawan pertolongan pangeranna itu sami fa'adus sami'i mangka ari ngagantikeun anu ngadenge amatina perkara pata anu ngalapotkeun itu sami ukal itu mate binas sawabil hayalati dina ganjaran Allah bisawabil awati kalawan digantikeun ku ganjaran awqala. Jadi tengah jawab hayya ala sholah hayya apalah digantikeun ku awqala. Jadi bakal menang ganjaran jeung apa la haula wala quwata illa billah.
wa hukmu hikayatil adan jeung ari hukum nurutan adan annaha saestuna itu hukum hikayat teh sunatun eta teh sunat wa tapi jeung ngalap cukup inda ta'atudil muaddinina dina nalika bilangan sakabeh jalma nu adan hikayatan kana nurutan li muaddinin wahidin anu hiji adan anu sahiji gila mun ngadenge adan anu loba jawaban cukup anu saurang gitu waya dulu jeung asup fi hadil hikayati dina ieu niru adan non tuturut adan jawab adan teh al adan al awala adan nu kahiji lil fajri pikeun fajar kidit gitu. Jadi adan teh rek adan awal oke kudu dijawab naon sababna bi anna syari'a karena saktosna anu ngagaduhan hukum sama ngaranan bukan eta adan awal adanan kan adan payuka mangka dicaritakeun atau diturutan itu adan awal teh kelas naon gitu aja anida at-tahlilul lafzi anida terusna al-adan pemberitahuan mislama yaqulu seperti perkara yaqulu anu macakeun itu muadzin gana tama jadi tuturut muning gitulah tahirul mumasalati bersihna ikhlasna anu mumasalah anu sarua ieu lamun anu adar maca Allahu Akbar anu ngadengikeun ge maca Allahu Akbar eta teh disebutna tauhidul mumasalah jelema anu ikhlas anu nurutan teh bil qauli dina ucapan ada mustiratil musawati eta teh syarat anu sarua min jami'il wujuhi tina sakabeh bentukna itu kudu sarua persis kabeh itu disyaratkeun itu lid dipekaihim karena mupakatna para ulama ala annahu kana saposna kalakuan layal jamu eta teu misti sa'al mujibu anu ngajawab ayar pa'a kana yen narikeun itu mujib sawatahu kana sarana teu mujib jadi teu kudu sarua terutama dina sora bi annal muadzina kana jalma adan maksuduhu eta maksudna muadzin al ilamu eta mere nyaho jadi ari nu adanna kudu narikeun kana suara sabab ngabejaan kabatur pahtaja maka butuh itu muadzin ila rafi sawti kana narikeun suara wasami'u jeung ari nu ngadenge mah maksuduhu teu eta maksudna itu sami mah dikulohi eta ditir ka Allah wa iqadu surihi jeung ngahudangkeun ngabangkitkeun perasaan itu sami Allah si anu tangtu payak tapi mangka ngalap cukup itu sami disari kalawan alon jadi ari imama wajib ditarik ari adan wajib tarik kudu tarik sabab mere nyaho ka batur lamun anu ngadengikeunna kudu alon sabab eta mah kayak geunana kayak dikir ka Allah kalau keur ngabangkitkeun perasaan anu tangtu payak tapi disari faida qala mangka di mana-mana nyarios sa asami'u jalma ngadenge min qalbihi bari tina hatena itu sami terus nama ikhlas dahola mangka asup itu sami al jannata kana surga di jelema tukang ngajawab adan teh insyaallah barina ikhlas eta teh jelema bakal asup ka mana ka surga urang sok ngajawab cara sok ngajawab cara kan adan sok cara lamun sok cara bakal kena neraka nya alai ini teh tasniatu hai latin eta tasniana tina hela
tata simai berdasarkan simai akronim, jadi berdasarkan pendengaran. Di mana hayya alal falah, kawan mana hayya alal falah, hayya alal sholat. Jadi hayya alal sholat teh mari urang sholat. Kedua hayya alal falah, jadi hayya alal ta'ani teh kai di hayya alal sholat. Terus nu kedua hayya alal falah, nu kai di ngajak sholat, anu kedua ngajak karena naon kabagjaan. Ari aktos nu hayya alal sholat teh wal makna jeung ari artina teh halumu kadarieu ila sholati urang sholat wa ila falahi ka dieu supaya menang kabagjaan ka dieu yang kabagjaan mah ieu mah. Jadi diajak sholat jeung diajak supaya naon bagja. Ari al-falah teh naon aladi ari al-falah teh wa ari tuladi teh al-fawju eta kabagjaan wal baqau jeung langgeng dina ini dina nikmat. Jadi ari hayya ala sholat ari hayya ala falah teh jelema nu bakal meunang kabagjaan barina abadi dina kanikmatan. La haula wala quwata illa billah teh la harokatun teu bisa bergerak wala sukunun jeung teu bisa ciring la bimayasiatilahi angin kandak Allah. Angin dikersakkeun ku Allah, urang bergerak, urang cicing, eta teh dikersakkeun ku saha ku Allah. Mata sok pengertian la haula wala quwata illa billah teh teu daya teu upaya angin kakuatan Gusti Allah. Kalimatan barina sakalimah, kalimatan barina sakalimah. Halun lapan kalimat teh eta jadi hal di makna murataban kalawan arti murattab soli tartibkeun. Terus nantinya fikul hadis memahami hadis karena ngadengnya kan ada ijabatul muadzini ari ngajawab jalma nu adan bi jamil halati dina sakabeh tingkah la farqot bedana baina tohirin di antara anu suci boga wudu wa muhdisin di lawan boga hadas teu boga wudu wa junubin di lawan junub wa idin di anu haid li annahu karena saktosna kalakuan dikulohi eta teh dikeun ka Allah. Jadi pokona mah erek suci ek hadas rek junub rek haid kudu ngajawab kana naon kana ada kusawab maksudna naon pikir ka Allah. Wa kullu haula'i jeung ari sakabeh itu anu kabeh nyaeta jalma anu tahir anu muhdis anu junub anu haid min ahli dikri eta tetep di ahli dikri. Wa yustasna jeung istisna idalika kalawan itu nu caritakeun teh sa qadil hajati jalma anu nyising atawa kieu wa majami'a jeung pirang-pirang jalma anu jima. Di jelema anu keur ngisi anu kieu atawa keur jima eta mah teu kudu ngajawab kana adam. Dua hukumul ijabati ari hukumna ngajawab kana adam anha sakusna hukum ijabah teh sunatun eta teh sunat ijma'il ulama'i karena ijma' para ulama dalika karena itu sunat wa huwa in ari itu ijma' teh asorifu eta anu mengkolkeun lisi gotil amri karena sekat amar di kauli dina ucapan itu hadis teh pakulu lapan pakulu ari kulu teh bila amar ngan teu nuduhkeun kana mana amar kusabab ijma' ulama nyunatkeun kitu anu ijabi tidak ngajawab asami'u katilu ari anu ngadenge yubdilu antara dalgatikeun ihai alataini kana hai alataini bil awqalataini kana awqala hai ala sholat kana hai apa diganti kula wala quwata teh buka opa pemahaman di hadis adol niyatul ilasi eta pangutama ilas fil amal. Jadi ngajawab kana adan teh eta teh pangutama-utamana dina amal.
Pak ijabatu mangkali ngajawab ya dina adan teh padlun eta teh kautamaan adimun anu gede. Haesu non akibatna haesuron taba dina sakira-kira akibatna alaiha kusabab itu ngajawab adan teh dukhulal jannati asup ka surga. Jadi jelema nu sok ngajawab kana adan teh jelema pangilah istilahna dina pagawean. Kusabab itu akibatna eta jelema teh bakal meunang padlun adimun. Naon padlun adimun teh haesuron taba alaya duhulal jannati. Kitu. Mudah-mudahan urang istiqomah konsisten setiap ibadah ngajawabnya. Insya Allah urang bakal diasupkeun ka mana? Ka surga. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfirullah. Apunten lagi aya kakeuruan sareng kalepatan malum sim kuring keur teu damang apuntenna malian tina aya lepat ku sawae supados benereskeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.